Lamun cek ibu pangaosan hayang menang ilmu kuring yakin di dieu teh aya pa ustad komo aya pasantren. Artina ibu teh osok rutinan tangtu geus ilmuwan. Kuring nanya, ibu ai ngomongkeun batur dosa. Tuh geus apaleun. Ibu ai popolotot ka salaki dosa. Geus nyahoeun, ibu ari panas hate ku harta batur dosa. Pedit dosa. Ngewa ijid rujid cua ngewa ka batur dosa. Tah eta ibu geus apal naha teu eureun. Sok simpulkeun. Artina teu saban-saban jalma boga ilmu nyaho cara migawe ilmu. Tah nu hese teh lain meunang ilmuna, nu hese mah cara neangan kumaha cara gawe dina agama. Da loba jalma ari ngaku agama Islam tapi osok pasea teangan ayatna di mana ayat Quran nu nitah pasea da eueuh. Jadi pasea mah entong nuding kana agama, pasea mah ego dirina sewang-sewangan. Lamun cek ibu hayang ilmu, ari ilmu teh boga tugas al ilmu nur, ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya, urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Kanyataan mah urang teh baroga ilmu, dah hirup mah poek wae. Kabeh ge arapal ilmu tahajud, ngan da ditoong tina kiceup kieu mah kiceup bareuki hees. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah, tapi naha fakir miskin sok diantep. Kabeh ge apal kasalaki teh kudu hormat, tapi naha duit leutik rada jeding. Kabeh ge nyaho ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea, tapi naha sakapeung mah ustad ge sok parasea. Berarti ilmu boga ngancan jadi cahayana. Matak ilmu teh ku Abu Bakar Siddiq dibagi 4. Hiji ilmu cicing dina jasad, 2 ilmu cicing dina hate, 3 ilmu cicing dina rasa, 4 ilmu cicing dina wujud. Lamun ilmu dina jasad ngaranna dina sirah, eta mah karek ngeunang ngapalkeun. Masantren luhur, sakola luhur, Quran katalar, hadis kaaji, ulah wakalekek, eta mah karek apal. Tina apal asup kana hate, sehingga jelema nu ilmu na geus asup kana hate beuki luhur ilmu beuki era ku ilmuna. Naon sababna? Pan urang teh arapal bab tahajud, tapi pan geuning kana hees mah beuki. Tuh jadi era ku ilmu sorangan, Pak. Matak lamun jelema geus cicing ilmuna dina hate, moal sok ngukur kalakuan batur, moal lalajo kasalahan batur, sabab nu dibaca keur dirina lain keur baturna. Ngaji diri maca Quran, geus bisa ngaji diri maca Quran, maka Quran bakal dipake alat keur dirina. Lamun teu bisa ngaji diri tuluy maca Quran, maka Quran bakal jadi alat pikeun mika ngewa ka sasama dina hirupna. Weh. Aduh, keprok bari maranehanana. Lamun cicing ilmu dina hate bakal era al hayau minal iman, ari era teh bagian dina iman. Tah ibu ge kudu rada era tiung denai baju denai HP Oppo ai kana hutang poho. Tiung aralus baju aralus tapi naha teu nembongkeun hate nu alus. Teu saban-saban baju alus hatena alus, teu saban-saban baju goreng hatena goreng. Matak ngukur manusia lain tina bajuna, daya tama cangkangna, tah ukur eusi hate nu sabenerna. Rambut gondrong bukan pembohong, leuwih alus hatena jujur hareupeun Allah. Kadang eta atuh gondrong heuh karesepna daripada jasna mahal, dasina mahal, sapatu mahal, jabatan luhur, duit negara dikokod, bangsat mah bangsat we atuh. Gitu keprok teh. Tuh. Well. Matak alam cangkang mah soal babari. Ibu hayang gelis tinggal make skincare. Ngan hampura beungeut bodas punuk merenge. Anger we aya kakurangan urusan cangkang mah tah, urusan manusia mah lain dina cangkangna, tah dina hate nu sabenerna. Baju saragam, tiung saragam, cantang tuh hate saragam. Matak nu kudu ku urang disaragamkeun lain tiung jeung bajuna, tah eusi hate nu sabenerna. Lamun hate teu saragam, ampura bubar ti dieu ngocobrot ngomongkeun anu gigir. Deket jeung nu genut bau kelek, yey. Baju saragam, tiung saragam, ngan hate nu teu saragam. Matak nu kudu disaragamkeun mah hampura lain tiung jeung bajuna, tah eusi hate nu saenyana.
matak ilmu kudu cicing dina hate, katilu ilmu kudu cicing dina rasa, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Matak jelema nu boga ilmu kanu sangsara bakal mela, kayatim bakal dibantu, nu jompo bakal dipanggieunkeun imah. Tah eta nu ngaran ilmu nu sabenerna. Kaopat ilmu kudu ngawujud. Di mana wujudna ilmu? Dina awak ibu. Panon geus cicing jeung ilmu moal popolotot ka batur, ceuli geus cicing jeung ilmu moal ngadenge kana gosip, bibir geus cicing jeung ilmu moal ngocobrot ngomongkeun kasalahan batur, suku geus cicingna ilmu moal ngalengkah kana salah, hate geus cicingna ilmu moal panas barana. Tuh sanajan si eta teu katempo maca Quran, teu katempo ngaji hadis, teu katempo dina pidato, tapi kalakuan geus rupa kitu, tah eta cahaya ilmu nu sabenerna dina pagawean lain dina capetang dina nyaritana. Weh. Aduh, geunah euy ai ceramah loba nu ungeuk teh lah. Eta teh tandana kasindiran teh. Matak hakikat ilmu teh atuh di mana? Dina wujud. Matak lamun ibu jeung bapak hayang lalajo jelema nu boga ilmu entong dilalajoan lekoh maca Qur'anna. Da eta mah meunang masantren. Eta mah ararapal sararea ieu ge na gerhana capetang nyaritana mah ngoan wallahu alam pagaweanana. Pandina ceramah mah kudunya ka fakir jeung miskin, tah ayeuna ibu tinggal nguji ka awak kuring sae ceramah teh kudu kitu. Punten we ayeuna mah amplop moal dibikeun. Cing teh naha mah jeung moal dibikeun, pan ceuk ceramah salira kudunya ka fakir miskin. Salira mah mobil boga, sawah boga, berarti lain bereun. Tapunten we ayeuna mah amplop urang bagikeun ka fakir miskin. Kumaha ceuk kuring lain tata di nelepon atuh hanas datang. Ilmu mah jiga nu enya fakir miskin, pan kanyataan mah wallahu alam. Bener. Matak hakikat hirup urang teh era ku ilmu sorangan. Matak jalma lamun geus boga rasa ku ilmuna moal nuduh anu jauh moal nyawang anu anggang ka Firaun ge da teu geuleuh. Kasih korun teu geuleuh. Nanaonan kudu rujit ka Firaun. Firaun mah urang Mesir, geuleuh ka Firaun, rujit ka Firaun tatangga lain wawuh henteu. Tah nu kudu dipageuleuh mah lain Firaun wujudna da sedikeus maot, tapi sifat Firaun adalah sombong. Pan sakabeng mah sombong teh ayana awak ibu. Berarti urang geuleuh ka Firaun kana wujudna. Nah kasombonganana diteleget. Geuning Firaun teh sakabeung mah ieu. Pek kayaknya salah ladar. Geuleuh ka Firaun, rujit ka Firaun, tatangga lain wawuh henteu. Tapi kasombongan sok ayana awak urang. Geuning urang teh sakabeung mah geuleuh ka Firaun eceuk bibir, ternyata hate mah cinta ka Firaun teh. Geuleuh kasih korun, geuleuh, rujit kasih korun, geuleuh. Nah mah jeung rujit kasih korun wawuh henteu apal henteu. Tah kudu rujit mah lain kasih koruna da geus eueuh, tapi sifat korun adalah pedit. Oh sok pedit. Geuning eta dilegleg. Paingan ceuk urang Purwakarta. Ceuk Pade Mulyadi, Bapak Ai, gubernur. Ulah jauh di jugjug, ulah anggang di teang, mun nyeduh ulah ka langit, bisa lemokot kana diri, cirina satangtung diri, aya saha jeung ti mana, korehkeun nu deukeut bae. Tuh, geuning awak urang keneh, Pak. Jalma sieun ku bagong, haram bagong teh haram, teu meunang umat Islam ngadaharan daging bagong. Ngan hampura ai dagingna diharamkeun, ai sifat nyampakna awak. Pan sifat bagong mah nyuluduk we. Pek gerar rumah sakit. Kadang-kadang urang ge geuleuh ku orai, sieun ku orai, tapi sifat juga orai. Apan orai teh pacamat hampura ganti kulit tapi teu ganti ngaran. Tah eta mah nyindiran keur kaum ibu-ibu. Mun pangajian teh ganti tiung, ganti baju, ganti ustad, ganti kiai, ganti majelis. Nah hate ganti dah henteu, atuh naon beda jeung orai, ganti kulit teu ganti ngaran. Matak tiung na saragam, baju na saragam, tapi hate mah rudakna beak ti karep. Well, nu kitu ngajina lain ngaji, nu kitu mah ngajiprek jeung ngajiher. Sok ladang ngaji teh kudu robah eusi hate lain robah tiung baju atuh. Lamun robah sabatas tiung jeung baju maka salaki jadi musuh. Senin kudu bodas, nganyuk bodas kabeh, Salasa hejo kabeh, Rebo beureum kabeh, Kamis ungu kabeh, ceuk salaki eureun ngaji teh jangar kana hulu, haben deui melian baju. Tah nu kudu robah mah eusi hate nu sabenerna, nu pedit geura balageur, nu salah geura balener, nu kedul geura daraek, anu goreng ka salaki bubar ti dieu geuwat tangkeup. Aya.
engke salaki bakal nanya kunaon mamah uih pangaosan jadi lebay oh tobat eta nu di arep-arep mah eta jadi robah eusi hate sebenarnya matak manusia hareupeun Allah kabongkar kabehanana Pak nana gerhana hareupeun ibu adalah ustad bawa ka hareupeun Allah leuwih uninga saha kuring nu sabenerna matak hirup mah tong sok soleh teuing da Allah mah uninga kana kajahatan urang atuh da urang dihargaan batur teh sebenarnya batur poho kana kagorengan urang tak ibu dihormat batur da lain ibu nu terhormat ngan Allah we nutupan aib ibu coba lamun ku Allah dibongkar saha eta baheula nu pasarung-sarung jeung jalu ari kawin jeung batur teh saha tah atuh bapak-bapak dihargaan poe ayeuna coba inget-inget bareto anu luncat tina jendela imahna rek dipeletok ku hancip saha tah ngan ku sabab teu kapanggih teu apa sehingga urang teh dihargaan ku batur ternyata batur ngahargaan teh karena wujudna teu apaleun goreng patut nu sabenerna matak goreng jeung alus teu perlu nyokot ti batur goreng jeung alus teu perlu disebut batur goreng jeung alus diri sorangan geus ngaku bener matak hirup rak-rak we kana kapalsuan teh ieu teh nu hadir teh palsu kabeh ibu sagelis-gelisna ibu make make up pake blush on sesengitan aya kuring kabita demi Allah sacongo buuk teu kunaon kuring teu kabita ieu mah alam kapalsuan dan nu aslina mah lain nu ieu nu di imah waya kieu gara sok pikir nu di imah waya kieu daster merengkel ka meja ngalek-lek soek di keukepan huak kieu baru kelek ieu mah wajar deuk pengajian keur nempokeun kapalsuan nana gerhana asli palsu hampura palsu duka ustad di dia mah meureun asli ngan urang mah rumasa palsu keneh ceramah jiga nu heueuh nya ka fakir nya ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah penta amplopna geura sok dibikeun moal tah alus awak pengajian hate suudon kitu panya teh bareres eusi hate teh rarudet kieu ing aduh ampun ieu jamaah ku garoreng hatena pas ekcam asli palsu palsu jiga nama pas eksam teh boga jabatan hareupeun warga sekretaris camat ibu raja teh tingkat kecamatan wakil raja da eusi mastakana mah keur mikiran koperasi merah putih bapak TNI bapak polisi asli teuing asli hareupeun warga mah newak penjahat polisi waniun angkat tangan sieuneun penjahat ku polisi datang ka imah ditanya ku pamajikan ti mana langsung murungkut atuh da gening palsu wawag kieu teh sok panungan situ percaya sahebat-hebat bapak TNI dina upacara gararaga kubara sang saka merah putih orwo rok telat balik dilak ku pemajikan jadi nu ditempo ku urang mah kabeh oge palsu tah aslina mah di imah di luar mah polisi jeung TNI teh maung atuh di imah mah jadi ucing menang amandian nah pan ieu aya bikang macan eta teh dunya komo hareupeun Allah Pak matak urang tong legeg-legeg teuing hirup mah dibawakana aslina mah era matak hirup teh ternyata rag-rag ukur disebut batu nana gerhana disebut ustad disebut kiai disebut ajengan hoream namun jeung hoream sieun teu akur jeung gawe matak bisi di dieu aya nu hayang disebut ustad kop mere eta kuring mah embung disebut ustad sieun teu akur jeung gawe hanar disebut ustad ari hate ngelik keneh hate ngewa keneh hate rujit keneh ka batur nah kudu kitu ustad apan ustad mah warasatul anbiya pewaris nabi nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud lamun mah di dieu aya ustad anu bareuh eta mah asam urat nabi ngawariskeun ilmu bager ya rasul aya korma dipetik dibikeun ya rasul aya lauk disair dibikeun saha nabi diragrageun bageurna nabi ka ulama ka ustad ka kiai nana gerhana cenah ustad penta jamna dibikeun moal 2 kali suudona geus moal balik ieu ceramah beukeul lila beuki doraka mending baralik ka itu lamun jam tangan kuring dipenta ku ibu cek ibu moal dibikeun
tak ibu teh lalajo kesalahan kuring, lalajo kagorengan kuring, sadar teu kesalahan ibu ge aya. Lamun ibu boga barang nu alus dipentak ku kuring dek dibikeun moal. Tah sesama jelema pedit batong sok silih omongkeun. Matak urang teh batur, batur teh urang, matak ulah coba-coba ngaragrageun darajat batur. Mun urang ngaragrageun darajat batur sarua jeung ngaragrageun darajat dirina sorangan. Weh. Tuh. Di luhur aya pejabat, ceuk saha pejabat? Ceuk rakyat. Jara di pejabat eueuh rakyat nyarek mingpin cucungu. Eureun rakyat tong nyoblos jadi pejabat moal. Nya matak lain rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat kudu hormat ke rakyat. Moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Matak kedaulatan ada di tangan rakyat, dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat. Ulah ukur undang-undang ditulis, tapi rakyat butuh bukti, lain ukur sabatas janji. Kehel atuh da. Disebut pejabat ya karena aya rakyat, jadi pejabat eueuh rakyat rek mimpin cucungu. Mata geus jaradi teh punten balik deui ka rakyat. Ulah jika rakyat titah ngadorong mobil mogok geus maju ngadon dadah ka rakyat, teu hideng pejabat kitu patut teh. Rakyat teu butuh janji tapi rakyat butuh bukti, rakyat teu butuh nyoros-nyoros nu penting mah aya buktos. Ulah demi rakyat pret. Paribasa mensejahterakan rakyat kuring nanya rakyat nu mana nu geus sejahtera, nu pugum bebengok manehna we nu geus sejahtera mah heueuh. Manehna mah batuk saeutik berobat ke Singapura, rakyat mah boga BPJS loba ditolak ke rumah sakit, paribasa eueuh ruangan. Ka mana ruangan peda nu sangsara nu datangna meureun. Pek ka para pejabat teu legeg poe ayeuna punten hareupeun Allah mah didagor babatokna. Waduh, ibu teh satuju kana omongan urang. Tah kitu satuju ngarah ditewak kabeh. Gening hirup itu nonyok kongko. Gening hirup teh ukur sesebutan, Pak. Matak nyarane kana jabatan hampura aya eureuna. Nana gerhana nyarane kana viral hampura aya redupna. Nyarane ka salaki hampura aya mautna. Nyarane kana harta aya beakna. Matak nyarane mah manusia dipaksa kudu ka Allah Ta'ala nu langgeng abadi salalawasna. Bener. Ibu nyarane ka salaki, salaki maut nepi ka riweuh. Nepi ka salaki maut ulah dikuburkeun geura. Nepi ka jebleh luhur kuburan sidikeus dikurebkeun engke heula cenah lebe. Jebleh di luhur bapak moal aya deui nu mikanya ka abdi wal bapak abdi nu leuwih hade ngiring we jeung bapak dikubur eta teh awewe buraong teh. Nengang pak kiai di dieu nyaah teuing ka rakyat teh. Tong kitu geulis anggur istighfar, kecek kiai di dieu. Coba datang kuring. Dijejak ku aing bohongna jeung deuk milu mah gandeng ka ditu geblus ka jero kubur, ruang ku sararea, moal teu rorowesan deui. Beres natus, aduh norek milu kasalaki beres natus, beger datang deui, buuk di beureumman, erok pararonok, neangan duda deui. Matak Pak ulah percaya teuing ka makhluk eta. Waradul nya cukuring ge ukur populasan hirup teh matak nyarane mah ka Allah Ta'ala anu langgeng abadi salalawas. Lamun ilmu cek sirah pan kabeh ge bisa nyebut subhanallah. Ari subhanallah teh maha suci Gusti Allah, cek sirah jeung cek bibir. Tan celebkeun dina hate eta subhanallah. Lamun ngomong subhanallah maha suci Gusti Allah, maka hate kudu geus bisa miceun sifat geuleuh, rujit, cuak, ngewa, kakara disebut subhanallah. Ieu mah dina bibir subhanallah hate rudat dikukut keneh. Bibir subhanallah batur nyen gedong nyeri hulu. Ari dina bibir subhanallah batur meuli kongkorong manehna ge sarua meuli. Nu batur bisa dijual nu manehna henteu. Da eta kongkorong tina jada ladang COD eta. Anu warnana teh peang geuning apal kiranya urang lalajoan. Batur meuli motor ratuk angen, batur meuli mobil muntaber. Batur meuli sawah paeh we. Eta subhanallah nepi ka teu ciri dina hatena. Jadi karek subhanallah samet biwi bah da mah samet la waalaikumsalam. Jadi subhanallah karek samet biwirna geuning can katempo si hate nu sabener.
Ibu kabeh barisa nyebut alhamdulillah bisa. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah eta mah ngomong. Heg aku atuh ku hate sadaya puji kagungan Allah artina urang tong sok hayang kapuji wae hirup. Ieu mah kabeh puji nu Allah tapi puji di aku ku urang. Deuk tahajud nyeun status OTW tahajud. Bubar tahajud heuheuayan batur mah ka pasar ka pasir peletuk ditanya ku batur kunaon jiga nu tunu tahajud atuh. Aral jelema kitu patut. Anta budallahu ka annaka tarahu anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah. Ta eta ibadah nu bener urang ibadah cukup Allah anu nempo. Ieu mah ibadah teh diedeng-edeng ka batur. Ieu ge balik pengajian isuk bakal bebeja eta mah peuting pengajian jeung nana gerhana. Kumaha cik itu teu nanya. Tong sok dibeja-beja. Da cukup Allah anu nyatet kahartos ieu. Kedua, alhamdulillah teh alat bersyukur, Pak. Boga imah alhamdulillah, boga sawah alhamdulillah, duit boga alhamdulillah, budak sekolah alhamdulillah, baju gonta ganti alhamdulillah, dahar 3 kali alhamdulillah. Heuh karek ngomong buktikeun dina gawe. Imah boga, sawah boga, duit boga, budak sekolah, baju gonta ganti, dahar 3 kali. Artina eta mah jelema beunghar. Ngaran jelema beunghar kudu sadar diri, jelema beunghar mah kudu mere lain dibere. Ieu mah derek-derek nu beunghar hayang BLT. Lamun aya jelema beunghar hayang BLT eta teh teu alhamdulillah ngaranna teu hideng. Da jelema beunghar mah tugasna ge mere lain dibere. Matak lamun aya jelema beunghar meunang BLT wayahna balik deui ka desa, des hampura moal narima BLT. Naha emak mah teu hak. Tuh aya fakir aya miskin, pangmikeunkeun ka fakir, pangmikeunkeun ka miskin. Tah eta kakara disebut alhamdulillah beunghar nu sabenerna. Iya keprok da eueuh anger we menang mah jempe RT. Katilu alhamdulillah teh alhamdulillah sadaya puji artina Allah nyiptakeun sakabeh makhluk gerak puji makhluk Allah dadamelanana. Entong sok ngahina, tong sok ngaledek, tong sok nuding, tong sok nimitna, kajian batur goreng patut, tong sok disebut hinaeunana. Naha menang Allah. Da kulit hideung ge hareupeun Allah mah alus atuh. Kulit hideung malahan mah aman rumah tangga ge kawin jeung nu hideung. Cing teh mang nah kawin jeung nu hideung genah, nambah ge genah, bangsat ge teu tulus. Cing teh naon urusan bangsat jeung hideung, lampu pareum jam 11 peuting bangsat datang pamajikan ngadon seuri, pugu bangsat ngagajleng asa disampeurkeun huntu eueuh beungetan. Geuning aya hikmah eta. Bener. Asli penek beke tong disebutkeun tong ngahina dadamelan Allah urang mah teu bisa nyieun lagi justru nu penek boga tugas ku penekna nyokot naog di kolong atuh nu jangkung boga tugas nyokot buah anu ngora bari jangkung tuh geuning cicing dina tugasna masing di dieu aya Pasekcam aya PTNI aya Bapak Polisi aya MUI tah mun dina upacara MUI mah engke ditungtung bagian ngadoa Al-Fatihah. Lamun Bapak Polisi bagian nyiapkan bendera. Komodo sang saka merah putih. Orwo rok. Pan 2 poe di puskesmas genggerong beunang. Nah, Bapak Polisi nepi ka hohoak nembongkeun wibawa nagara. Lo TNI, ai tugas TNI ngalaporkeun, lapor. Upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan. Jawaban ku Sekcam laksanakan. Teu kabayang lamun jadi camat lebe mangawe lajeng. Teu rame Indonesia aja tuh. Tamatak no jadi ustad mah engke ditungtung bagian Al-Fatihah. Tuker sok tuker. Ustad bagian nyiapkeun bendera, TNI bagian ngadoa, da teu kabayang atuh. Eta TNI ngadoa ka Allah kuat ka RT. Ya Allah. Al-Fatihah. Memeh diijabah ge moal teu didagor heula hulu TNI teh. Artina manusia teh kudu cicing dina tugas dan fungsina masing. Tong sok riweuh ku bagian batur. Sababalik deui pola pikir kahirupan manusia mah takdirna, kudrotna, irodatna, kahayang Allahna moal bisa diganggu gugat.
Pak Dedi Mulyadi kudu jadi gubernur, 1000 jelema ngahalangan ulah jadi gubernur, aikun payakun kudu jadi, nu 1000 ngadan nyeri hate. Matak tong sok lalajo kana takdir batur, nikmati we takdir sorangan. Nana gerhana, kopiah henteu, udang henteu, gamis henteu, ai kuduna jadi penceramah mah teu burung jadi. Tak cobaan ku pasekcam ge mah udang sing badag, gamis nu angsar, da moal anu ngulem. Nu aya ge ceuk rakyat pasekcam anyar tobat. Artina takdir lain ayana baju Pak, bener, takdir lain ayana baju lain mata kurang tong sirik ku jelema nu jadi entong nah takdirna. Nah ieu mah geus beres seserian eta mah karek pelentung eureun telat ngadengena ka ditu. Mata kerup gerak cicing dina takdirna masing tuh sok ieu alam dunya diciptakeun ku Allah Ta'ala, kahayang Allah, iradat Allah, ku keagungan Allah, ku kersaning Allah, ieu dunya dijieun tadi eta teh ayatna teh gampang, bismillah biragi bi ismi Allah ar-Rahman ar-Rahim, bi ku kudrat Allah, ku izin Allah, ku takdir Allah, ku pangawasa Allah, ku kahayang Allah ieu dunya terjadi. Gerak cicingan atuh ieu alam dunya teh ismi ku asma Allah. Ari asma Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus As-Salam Al-Mumin caricing geus sok dina sifat eta moal riweuh hirup. Heuh Asmaul Husna. Ya Rahman ya Rahim Maha Welas Maha Asih. Allah nu boga maha, tak urang mah teu boga maha, atuh urang mah da hamba, hamba mah kudu boga sifatnya asih jeung deud. Hartos. Lalajoan gubernur nyakolakeun si Egi ti Bogor. Pacamat kitu wani heureuy ka si Egi. Balan kuring nu jadi bupati Suba Sumedang Kadoni dina TikTok dicabak pan burungna ku si Egi ngamak teu Pak Bupati Sumedang teu nah mah kitu ngamak nempo gubernurna atuh lain nempo si Egina. Tah eta teh gubernur teh boga sifat Pak Rahman Rahim, lamun Allah boga Maha Welas Maha Asih maka gubernur boga sifat nyaah jeung asih. Si Egi ditayekeun darajatna saha nu wani ngahareun ka si Egi sok we. Tah gubernur geus kitu tinggal Om Jen disaragaman si Egi teh Sapro PP gini. Iwal Purwakarta batur mas Satpol PP ieu mah Saprol. Eta teh turutana tinggal Pak Camat nyakolakeun budak yatim, mun gubernur 100, bupati 50 atau Pak Camat mah 10. Tagogeun Pak Camat teh pidato hareupeun sakola, barudak omat ieu ulah dibuli, ieu teh budak bapak, ieu teh budak angkat bapak. Budak yatim teh Pak bakal naik derajat, nah bapak angkatna seorang camat. Tinggal kades. Miluan des. Atuh camat bisa 10, atuh kades mah 5. Kupak kades disakolakeun budak yatim 5, eta budak yatim moal dibuli moal dihina, bapak angkatna seorang kades, tinggal ustad miluan tan. Ustad ge eudeuh deuk sabari cicing teh nyakolakeun budak, adeuk 3 we sakamampuan, hepek jujur eta budak yatim moal dibuli moal dihina, bapak angkatna seorang ustad. Tinggal kuri nana gerhana. Eta sabriji kitu maneh, ampura gubernur ge keok we ieu. Urang mah deuk 1000 yatim disakolakeun, sok tepuk tangan. Lamun gubernur ngan 100, lamun Om Jen ngan 50, lamun camat 10, lamun kades ngan 3, ustad di dieu ngan 2, 1000. Nah loba-loba teuing ngaranna ge ngalamun bebas deuk 10.000 ge. Har ari ibu kunaon can tamat atuh ngomongna itu. Sabab ieu kunci nu paling utama. Lamun kabeh manusia cicing dina alam kapalsuan, saha atuh aslina urang? Innallaha ma'ana, hirup bareng jeung Allah. Ta eta aslina manusia mah nu hirupna bareng jeung Gusti. Ieu pangaosana jeung Allah teuing teu percaya. Isuk ngayakeun deui ieu ulah dibongkar ieu panggung. Enjing ngayakeun deui pangaosannya ku abdi diumumkeun bahwa enjing teh aya pangaosan masih dina raraga rajaban jeung nyambut Ramadan ngan ustadna ustad setempat mungkin teu jamaah nepi ka ronghok ieu
geus kajawab berarti ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Wah Allah nama geuning eta nana gerhana nah ceramah jeung Allah ulah wara percaya ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal 3 kali sudah sing baraleng hate teh atuh meunang lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy teu datang catat ku ibu berarti ceramah kuring lain jeung Allah tapi jeung duit. Oleh pertanyaan ti bapak atuh wios lamun diundang teu dibayar demi Allah ridho ngan kudu umum son tong dibayar background tong dibayar panggung tong dibayar leuteun tong dibayar abdi ge siap asup kana golongan nu teu dibayar asal kabeh. Iya mah son dibayar urang henteu urang teh negara Pancasila tempo sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia urang mah hayang dibayar nyata adil sila oge matak mana jelema nu bareng jeung Allah jelema salat na jeung Allah cantang tuh teu saeutik jelema bubar salat melak cangkeng dina kelek asa aing pang salatna lain jeung Allah nu kitu mah jeung ria. Tah ieu ge ibu di jilbab can tatu jeung Allah lamun di jilbab jeung Allah lain sakadar munian sirah tapi batin ge kudu dibunian hayang ngomongkeun batur jadi tara resep gosip jadi embung popolotot jadi henteu tah eta jilbab. Ieu mah jilbab mah guyupuk popolotot ka salaki kana gosip bararuki teu kaur batur nyieun kasalahan bibir galing ngagogoreng batur nah teu era ku jilbab. Berarti si eta karek di jilbab sirahna can di jilbab eusi sirah nu sabenerna. Well tempo bapak-bapak bade keprok ngaret ka ibu hakan alah sidanya hirup barang jeung Allah lamun hirup barang jeung Allah hiji deuk narima kaputusan Allah dua deuk nampak kahayang Allah katilu deuk niron karena sifatna Gusti deuk niron sifat saha lamun lain niron sifat Allah Pak. Dan Nabi Muhammad ge jadi nabi jadi rasul teh lantaran menjabarkan sifat Allah nu sabenerna di Kangjeng Nabi aya sifat Allah nyaahan asihan dedeuhan asa kampura lembut hate Nabi Muhammad ieu urang umat Nabi Muhammad karang wae geuleuh wae rujit wae cuak wae ari ibu umat saha ai ngaku umat Nabi Muhammad tapi gurger wae pasea wae Nabi mah teu ngajarkeun pasea henteu bener ya tuh sifat-sifat Allah Al-Latif Allah teh Al-Latif teh maha lembut wiridkeun di pesantren ku bapak jeung ibu teh sok pingpin ku ustadna ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif tuluy penta ya Allah nu maha lembut lembutkeun hate abdi-abdi sadaya kitu atuh ieu mah lain haban wiridan ya Latif datang ka imah pamajikan keur sare sang eueuh cai eueuh molor wae nya bikang teh pan sidik aing teh pangaosan kuat eueuh sangu acan haram jadah pamajikan eta ya Latif kuat teu asup kana hate matak ya Latif teh penta ya Latif wahai Allah nu maha lembut lembutkeun hate urang naha make jeung kudu lembut lamun memang urang pengikut Allah kudu lembut hate ulah kereng wae kakara ungeuk tuh Al-Ghaffar Allah teh maha panghampura turutan urang ge kudu asak hampura kasaha kanu geuleuh kanu rujit kanu cuak kanu ngewa ka awak urang mangsa bodoh da di alus-alusna awak ibu di singarepan ku jelema nu kotor hate moal kapake tah pasekcam kanu maot hadir kanu hajat datang tabligh akbar sumping di singarepan ku jelema nu kotor hate moal kapake pasekcam anger we bakal aya bahasa kieu yah daek datang sote aya kahayang ibu baheula keur meujeunna di pika bogoh ku salaki kajeun digamis kajeun dijeket kajeun buni dikoreh ibu nah salaki keur bogoh coba salaki geus mengpar ke hati yang lain kajeun ibu sare bari tataranjang kumaha ceuk salaki di calana ngewa ya hate geus aya panyakitan keur bogoh maka pemajikan belaan dititah diberi persyaratan mah kudu seksi coba ayeuna geus teu bogohon sa seksi-seksina ibu anger dek rok ponok dek nu ngalangkang ge anger cisali ngewa celana kitu patut teh
artina hate Pak bener mata hakikat manusia geus tong loba ngalayanan jelema nu goreng hate entong antep ya ku masih eta anggur algopar urang kudu nemongkeun asak hampura kanu geuleuh kanu rujit kanu cua mangsa bodoh da panyakitna deuk dirobah ku urang yang ngadon ngadek algopar eusina tilu algopar teh seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara geura sok bisa teh seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara bisi ieu masalah ki ibu balik ti dieu keur baeud ibu nu kudu seserian hareupeun salaki haha kitu maneh baeud insyaallah di dagor termos ibu tah maksudna seuri kanu baeud teh lain hartina urang kudu seserian hareupeun salaki nu keur baeud tapi dibalik kajahatan ulah dibales ku kajahatan batur geura bales ku kahadean nanya kanu tara ingat-ingat bisi tatangga tara nanya ka ibu balik ti dieu wayahna gedor trok assalamualaikum cek itu waalaikumsalam aya naon dieu aing geus ceramah jeung nana gerhana algopar eusina teh nu katilu kudu nanya kanu tara babengok maneh geus 2 tahun tara nanya ka aing kunaon ari sia nah ibu jadi rada gelo hirup teh maksudna nanya kanu tara teh lain kudu digedor tuluy diontrong nanya kanu tara kajahatan batur bales ku kahadean algopar sifat naik deui kana kahayang Allah kudu akur kahayang bapak jeung kahayang Allah kahayang ibu jeung kahayang Allah kudu akur nyunatan budak da enteng atuh nyunatan budak init ka dokter laser 750 balik nyieun baka ka hayam dekul numpeng bere tatangga baraya balak kecerakan hampura Pak nyunatan 3 juta mahi heuh hayang dangdut entong nuding kahayang Allah dawuh malaikat joget dangdut, can pengamanan, can laporan kalurah, can merenang segala rupa, wah riweuh pokoknya mah dangdut teh, kudu beak 8 juta mah, can bajidor ongko, tah matak bubar hajat teh geuning ngajedog di masjid jebleh, cing teh kunaon kamari joget dina dangdutan ayeuna ceurik, kieu cenah takdir Allah bubar hajat gede hutang, tong nuding Allah lebok kahayang maneh teh, mata kahayang urang kudu cocok jeung kahayang Gusti. Kaputusan ge kaputusan Allah ibu bobogohan nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot tampa petot ge jelema lain marmot atuh justru Allah dek nyalametkeun kana hate ibu moal sanggup lamun dibere kasep jeung beunghar moal sanggup hiji bakal galak timuru WA bakal dipariksa telat balik bakal dicarekan kasep beunghar sieun dicokot batur coba jeung nu petot dek balik heug henteu kajeun malahan nu petot mah dilapurkeun dok monok di dinya nya sok ke 2 tahun bosan aing jeung maneh aya hikmah di balik eta bener aya hikmah di balik eta matak manusia tong rudat tong rungsing tinggal nampak ibu rek piknik geus mayar 2 juta ka RT pala badak ini ti seureuleu cekok atuh irung nyengsol piknik teh tulus duit lapur ngadon leos ke rumah sakit beak 5 juta amak teh ibu amak teu teuingeun Allah teh teu ngarti-ngarti kitu maka jeung aya Allah teu ngarti-ngarti pan sidik hayang piknik dar maka jeung ti seureuleu irung jadi nyengsol atuh dioperasi beak 5 juta teu sadar yen Allah deuk nyalametkeun ibu ngagoler we ngalempreh cetrekeun TV VIP rumah sakit lagi ternyata aya berita bus dari Purwakarta tikusruk kana solokan maut jeung supir-supirna deuk amak moal tuh 5 juta keur nyalametkeun nyawa ibu katimbang batur 2 juta tapi ngalayang jeung nyawa-nyawana cara Allah deuk nyalametkeun manusia moal kalogikaan matak manusia mah geus tong rungsing tarimakeun tah ieu 40 tahun can nikah tenang nah acan nikah kuring nanya nah anu geus kawin cara rei atuna cek ustad acan nikah wae Prabowo ge acan ragrag gubernur padede ge acan jadi lamun abdi acan eta teh mengikuti aturan pusat jeung da tadi nama urang ka dieu teh kaum jen geus bebe jarak neangan cenah urang Purwakarta ngan saban pangajian nu diharup teh bapak-bapak we matak naon lamun budak parawan garulis ngarah urang teh rada gairah gitu iya mau di tempat teh kolot bari lalaki deui
aya di wilayah sejen mah nini panghareupna wayahna nini mah di tukang di ditutup kabesaekan tuh mata kahayang Allah sifat Allah kaputusan Gusti tinggal nampak manusia metong riweuh tinggal narimakeun situ percaya tah awak ibu tah heik tampa lain loba dirobah bulu panon ku Allah dibere ponok tarimakeun bulu panon ponok mengeunah kucap kicep ge hampang tuh kaum ibu-ibu tara narima meuli 400.000 bulu panonna luk kaluhur atau nempa urang teh wajigan nu berat kicep balik ti dieu marawa motor gelebug angin badak bulu panon palsu teh atuh babari nilep duanana ti kusruk kana solokan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon tinggal narima teu kudu riweuh halis ti orok nepi ka kolot aya halis manjangan eueuh pan tapi naha kaum ibu-ibu riweuh mikiran halis deuk indit-inditan kro ganti ku patlot balik ti dieu pan ngesang atuh pasea jeung salaki leungit hiji tinggal narima hirup nama ge jeung riweuh-riweuh teuing awak genut baik cirina alus parab ieu mah awak genut teh dipoto teh ngeyeng gitu cing teh nah ibunya ngeyeng sieun ka tempo gedena atuh bae da geus buheuke ieu neut ka kantor desa senam 2 tahun jeung kantor kecamatan wah ai baju senam eueuh nu marulu eueuh baju senam mah kahanap rok pono kaluhur yokensi bujal kaciri bujur monoyo ibu nu senamna lalaki nu TBC na nah salaki mah geung TBC moal ridho awak ibu ditempuh ku lalaki sejen ridho teu Pak pamajikan bapak ditempuhan ku batur darengekeun cek lain baradegong wae teuing matak lamun deuk senam ibu-ibu wungkul tong aya lalakian tertutup pek ieu mah sisi jalan nah hana gerhana apa pernah lalajo matak paingan ibu nu senamna salaki nu TBC na naha apaan kaum ieu mah Pak lamun dicarek nyegag cek bapak teh mah mun bisa mah senam teh ulah di alam terbuka da bapak mah teu ridho lamun awak mamah ditempuh batur kumaha cek ibu nah awak geus alus mah keur sia keneh da pokona mah Pak hampuranya sahebat-hebatna bapak ngalawan kaum ieu moal meunang jadi penguasa di alam dunia teh itu tuh aduh iya tah penguasa teh cidaknya boga masalah jeung bapak ibu jeung bapak boga masalah 5 menit jeung salaki mah anggeus atos mah bapak nu lepat atos coba jeung ieu can dirabut nepi ka akar mah ya atos baheula ge maneh telat 20 tahun ka tukang bocang awewe sejen eta 20 tahun ka tukang dibahas keneh na sabaraha giga eta memori nepi ka kuat-kuat teuing jigana teh kartuna teh kartu Telkomsel setiap jaringan ada matak paingan rata-rata nu ngaran bapak-bapak mah awakna teh rada meotan begang geus rumah tangga eta teh ngabatin ai ngomong dilawan da sabenerna mah lalaki teh lain teu hayang ngalawan lain ngan lalaki mah panjang pamikiran hoream runtag rumah tangga melaan nu kitu patuh akhirnya teh ditahan tah lamun iyo tah mun aya kategeunah teh pelenung mah teh kajian hareupeun umum matak awakna teh bareukah we da terlalu bebas padahal tuh KBB terjadi bencana tuh Aceh terjadi bencana gempa di mana-mana gunung bitu laut bahe tsunami angin puting beliung
Apakah itu bencana alam? Lain Pak, da alam moal bisa mere bencana tanpa izina. Tapi aya penyebab. Naon penyebabna? Aya dua penyebab anu paling kompleks di urang. Hiji, pamajikan goreng patut kasak. Dengekeun. Darengekeun ku jejebir. Sadil atuh da. Ternyata angin puting beliung, musibah di mana-mana, gunung siap bitu, laut siap bahe. Naon eta penyebabna? Pamajikan geus goreng kanu jadi salakina. Lain well, mikir. Kedua, bencana terjadi di mana-mana, lamun anak geus goreng patut ka inung bapan. Dua we heula penyebab bencana eta Pak. Bandungan poe ayeuna. Pamajikan ka salaki kewajiban urek ngakan. Bener timpah pan ku prosedur aturan lieur nu payu ka pabrik teh ibu-ibu bapak-bapak jadi ngasuh atuh harga diri lalaki teh pejet motak datang pamajikan nanti pabrik mana keur kitu ngagoreng sangu atuh cek pamajikan geus asak acan nepi ka pejet eta kaum lalaki matak hei kaum lalaki ampura tembongkeun harga diri kaum lalaki atuh sabab lalaki nu alus teh nu tanggung jawab hayang geulis pamajikan dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan mah gera nyangu tabeasna mah gera masak tapasakeunana mah gera balanya yeu artosna mah diangge kongkorong teh tah geulang jeung kongkorongna raos teu Bu adenge Pak sangkan lalaki tepejet harga diri wayahna lalaki kudu daek usaha saeutik gedena lamun lalaki usaha keur melaan pamajikan jihad leuwih ti ngalawan Israel ieu mah saking kulieur aing udah perang jeung Israel ka Palestina cing teh boro-boro ini ka Palestina tuh aya piit bedil ku maneh peletuk teh na da kieu we piit teh cing teh bapak ka Palestina deuk naon lempang atuh nepi ka daya kolot ge paeh Pak nu ka Palestina mah tah TNI polisi ka Papua TNI ludeungeun ka itu tuh baheula aya GAM TNI siap perang atuh ngalawan Israel siapeun kumaha cek Prabowo mun urang teu hoream urang ka Palestina rek ngarepotkeun urang ditu ngabedil teu bisa urang ku bom teh nyaho mukana geus riweuh moal teh pas deuk ngabom teh ka granat moal teh hei anak-anak Palestina pamukakeun ieu wah kacau ieu bagi anak-anak atuh tatanan nagara mah tah ieu TNI polisi bagi anak-anak bab nu kitu mah nya bunya lain ustad kudu ka Palestina Pak capek asli mun TNI lu deungeun titah perang ge lu deungeun matak baheula ge pan perang ngalawan Belanda TNI jeung rakyat di tukang TNI di hareup ibu-ibu we di sisi jalan pan senjata di gitu gini nya deuk perang teh abdi lalajo dina arsip nasional kitu pisan TNI di depan rakyat di tukang ibu-ibu di sisi jalan bari nyanyi nah mau boboko nyanyi ibu-ibu karatagan pahlawan udah nyanyikan kumaha tah karatagan ti honcewang sumoreang tekadna pahlawan bangsa tudua cadu mundur mun maksud tacan 1 2 berjuang keur lemah cai lali rabi tur tegang pati taya basa menta pamulang tarima ikhlas ridho keur korban merdeka tah lamun gaya kieu pangheulana paehna teh Jepang di ditu atau Belanda di ditu urang nyebut merdeka sing teungkeur merdeka kajeun paeh ieu merdeka
Da bohongan Indonesia pernah dijajah ku Belanda 350 tahun cenah beja. Jepang 3,5 tahunnya. Jepang teh 3,5 tahun, Belanda 350. Tah saha nu ngajawara waktu harita ngaberantas Jepang Belanda? TNI jeung rakyat. Ngan cek Presiden Soekarno, kita melawan Belanda berani. Kita melawan Jepang berani, tapi orang moal aya kawani ngalawan bangsa sorangan. Matak lamun Pak Presiden Prabowo teu sanggup meresan korupsi, Pak Deddy Mulyadi teu sanggup meresan korupsi, Om Jin teu sanggup meresan korupsi, mundur. Kadiekeun. Palontongnya. Lamun Prabowo teu sanggup meresan korupsi, bangsat duit negara. Lamun Pak Deddy Mulyadi selaku gubernur teu sanggup beresan korupsi, Om Jen balad guring sobat guring Bupati Purwakarta teu sanggup beresan korupsi, mundur ka dieu keun. Urang masing sumpah sapoe beres nu korupsi, moal lila moal tahunan sapoe. Ieu ibu-ibu rek diangkat jadi algojo harita keneh. Coba nu maling hayam bikeun ka rakyat rajet sirahna, bejad huluna, diduruk ongkoh maling hayam. Nu maling doma kapangi beak awakna, bener. Nu maling duit negara lamun ieu presidenna, hah kokon kopbu. Dek di kumaha ibu, dek di kumaha sok bu, tuh dengekeun dek dialungkeun ka laut, sok sing tarik ngomongna sok ngarasarieuna nu garelona sok, dek dialungkeun ka laut, borek di kumaha deui bu, tuh dicacak, dek di kumaha taranyangan parabkeun ka buaya itu. Dek di kumaha sok nu korupsi lamun hukuman rakyat terjadi beak sapoe ge. Ieu mah nu maling hayam beak huntuna di dagoran sirahna, anu maling duit negara tersenyum indah depan kamera gereget bebeakan atuh. Madak mun Prabowo teu sanggup, Pak Deddy teu sanggup, Om Jin teu sanggup. Manower. Urang mah jadi presiden tong lila saminggu urang mah ieu algojona teh tah. Atau nges mah eueuh korupsi dek dibikeun deui sok tuluykeun. Pak lainnya lamun hukuman korupsi kitu moal calageur tanu korupsi teh. Bener teh Pak? Moal teu ngadarek-dek jelema teh digitukeun. Ieu teh tuh hukuman ieu wah Pak. Moal teh greget teh beak dikarep. Matak. Lamun ditempo gitu. Matak da ilmu mateangan we tina budaya kolot baheula, ilmu wungkul. Kolot baheula guguru mah cenah euy, ulah jauh-jauh teuing. Ulah ngajul bentang ku asiwung da moal nepi nyeduh ka leungit bisa lemokot kana diri. Entong ngajugjug nu jauh nyawang nu anggang korehkeun nu deukeut bae cirina satangtung diri. Tah ilmu mah geuning na diri urang. Gara sok ibu anjing, anjing. Kade tuh nyebut anjing ka urang teh. Anjing dog anjing dog. Tempo ku asma Allah, da moal hayang mosprit, moal hayang maledog. Anjing teh da damelan Allah, anu kudu ku urang dipuji. Palebah mana ku urang dipujina? Cokot ilmu tina sakadang anjing, da bapa teh era ku anjing. Anjing mah ngalamot sarung, ngalamot wadah, kumah ku 7 kali make taneuh, geus. Naon kasimpulanana? Sanajis na baham anjing bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh, tapi najis na baham manusia mun geus nyerikeun hate batur dengan pantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeseuh kana kanyerian batur. Teu matak wayahna pangijeng anjing teh kudu era ku si eta. Sok hayam lalajoan hayam manusia teh makhluk Allah nu sampurna cenah, tapi cek kuring mah hampura era ku hayam. Hayam naon nu teu manfaat, buluna jadi kok, dagingna sumber gizi, nogna sumber vitamin, tikotok keur aduk, tulangna ieu kaum seblak. Eta hayam kabeh manfaat. Sageulis-geulisna ibu, make up, blush on, enjing-enjing nog, karungan nog ibu. Dagangkeun ku bapa, kumaha cek batur rada gelo jelema teh. Eueuh harga. Padahal sarua kotoran kene nganaha ari kotoran hayam manfaat kotoran urang henteu tuh ku sakitu we geus era ku bebongok hayam oge.
bener matak sampurnana manusia kunaon ku akal sabab Allah mah nyiptakeun makhluk teh dua nu dibikeun rasa jeung nafsu tah manusia mah tilu rasa nafsu pikir doma nyieun anak hareupeun umum dalu deungeun sok lalajoan doma nyieun budak ibu teh lalajo geuning jeung bapak dadaekeun eta doma nyieun anak coba manusia deuk nyieun anak hiji kudu nikah heula kadua kudu geus sare batur katilu hancip kudu geus eueuh kaopat hiburan kudu geus beres kakara katayap baheula coba ayeuna ku bapa bisa dilalajuan poe ayeuna tempat wisata paingan runtuh laut paingan bahe naon sababna kuring pernah wisata ka hiji laut aya batu bararadag lelempangan di tukangna teh remaja-remaja Pak aduh kursilih lahun aing mah hayang dah ampura salah dipake tempat maksiat geus kawin acan teu era henteu nya paingan atuh Allah ngutus hiji tentara Allah naon ngaranna Aid tah Aid teh tentara Allah sangkan manusia eureun tina perbuatan perzinahan di jalan wayah kieu bisa percaya karek kalaluar tah wayah kieu teh rok paronok kaluhur you can see lamun urang datang teh om check in om cing teh moal na teu apal cing teh ieu saha Allah Ustaz Nana anu nuju dipoto atuh emong cing teh nah cenah meuni jiga nu geuleuh make rok ponok blegug cing teh tah harita teh dipoto ngalaman cing teh aku atuh kumaha rokna ponok ngarah panjang aya baligo partai Gerindra harita dibabad ku aing tengahna tah cinta jeung rok ari tiungna kayak urang neangan partai Golkar matak bisa aya partai Gerindra anu baligona ruksak ku ieu tah dipake rok si eta dar we dipoto abdi nanya cing teh sabaraha jawabanana teh 750 7,5 cing teh mahal di mana 7,5 teh di penginapan lamun eueuh penginapan di mana di warung nah cing teh warung naon make jeung warung heuh cenah hareupna da warung sote da di belakang mah cenah di belakang layar mah sanes warung teuing cenah kitu ateuing da cek si eta urang ngan ayeuna ku Pak Dede Mulyadi di berantas warung kitu teh arareueuh Pak akhirna teh teuing di mana ini oh abdi teh keur neneangan itu cing atuh Pak polisi beja anda intel di mananya anu saprak pada di Mulyadi jadi gubernur tempat-tempat gitu jadi areueuh duh aing mah cing teh tempat ulin 7,5 di penginapan cita nengna sabaraha 500 aya 2,5 keur penginapan cing teh bogana 100 salawe nying sabada sholat subuh di mana di kebon buncis iya teh jiga heureuy Pak tapi kabeh ge lamun ku kuring dijelaskeun kabeh bakal kasinira asli ieu urang ulah nuduh anu jauh yen pelacur pinarakaeun lamun urang teu nyaho alasan pan ieu mah baheula sok nanya cing teh naha bet gawe di nu kieu nyurucud cai panonna naha mah nyurucud da lain kahayangna gawe di nu kitu teh lain kunaon atuh ku keterpaksaan cala nah ibu-ibu ararungek jeung ngadukung ing bawa ya akhirna teh abdi nanya cing teh boga inung bapa teu berarti yatim piatu cing teh boga salaki gaduh urang mana Purwakarta urang dieu pisan tah dina HP ieu teh aya pasek jam fotona da udah dipet sing teh kirimkeun fotona ka dia mumpung ayeuna rek ka ditu matak ieu kurilingan kieu teh tetempuan jiga itu geuning cing teh naha atuh salaki boga di Purwakarta tapi gawe di nu kieu kabur nama jeung kabur geus teu bogoheun ka abdi tah bebongok lalaki darengekeun ngantep pamajikan bari anak dua teu tanggung jawab dina ragrag talak henteu leos ka KUA ari bantuan hayang ari kakak eueuh kakak mah moal meunang bantuan moal matak lamun deuk cerai sing balik ka kantor agama kira-kira teu goblok modal ngamodal atuh euy lalaki atuh euy
lain culeos hirup teh. Jadi cing teh boga salaki gaduh urang mana Purwakarta. Boga budak dua. Kamana dulur teu gaduh dulur abdi mah yatim piatu boga salaki kabur eueuh usaha. Waduh. Konfliknya masalah. Hate pa jadi lembut hate kuring teu wani nyebut neraka geus eta. Jugna nya kuring teh kieu. Sudi ibu. Minta urang kudu kawin nu kitu. Tah di dieu aya Pak Ustad nu senior. Sok Pak Ustad bisi odok. Ai nitah ka urang mah teu hararayang aing mah. Cing teh neng teh yatim piatu boga budak dua, salaki eueuh, kabur. Boga ijazah gaduh. Ti mana ijazahna? Wah lumayan abdi teh sakola mah rada luhur, atuh nah lain ka pabrik. Jawabanana kumaha? Pabrik kumaha? Da aing ngaran-ngaran jelema miskin jiga abdi mah ka pabrik teh lamun teu nyogok mah hese asup kitu cenah bejana. Pan nagara teh aya wajar 9 tahun, wajar 12 tahun tita sakola, panya teh cenah babari gawe. Ternyata geus sakola teh ngadon beak sawah anger ukur menang ijazah wungkul, hayang gawe mah teu nyogok mah hese kitu cenah Pak. Lain cek urang cek si itu urang oge. Sok wayahna fakta itu. Ari geus kitu teh. Cing teh aya di ditu dewan aya. Cing teh apaleun neng yatim piatu beri anak dua, uningan. Osok barang bere deh waradukungkul lamun keur hayang jika nu heueuh coblos abdi geus jadi mah wadul hampura ieu mah lain cek urang cek si itu urang oge bisaannya nyumput nanya cing teh aya di ditu sekcam aya cing teh osok papanggihan da neng teh cing teh apaleun neng yatim piatu uningaeun osok barang bere deh sarwana cing teh aya di tu kades aya osok barang bere komo we barang bere nanahawan kumaha dununganana wah dipikir-pikir komplek cing teh aya TNI polisi apa kan mah kudu kabeh we aya cing teh osok barang bere ka neng pan sidik yatim piatu bari boga budak sadua-dua bari salaki eueuh atuh panguruskeun beuh wararadul bongkol cing teh aya di ditu ustad. Nah, jadi ngarembet kabeh itu. Pan cing teh ustad mah pinter ngadalil sedekah infak tah sok barang bere ka neng. Ustad jangan jara di ustad teh ukur ngabeungharkeun diri sorangan karena barang bere mah kacadunakeun hampura tah dula kasigeung. Lain cek urang cek si itu urang oge teh. Cing teh aya jamaah nu sok pangaosan. Cing teh osok barang bere ka neng dia nu parangaosan teu abdi uruk gelemreng palus-alus tiung palus-alus baju kana barang bere mah kacadunakeun tuh geuning si itu gawe di nu kitu teh nu salah pertama mah urang Pak umat Islam apal dalil sodaqoh apal dalil zakat tapi gebrona henteu nu akhirna batur kalungsa-lungsa dina kahirupan. Nah ibu jiga nu arang jiga nu ngawakilan kaum itu ibu congkong cing teh eureun we atuh gawe dinu kita doraka. Nah cenah abdi ge apal wala taqrabu zina. Cing teh geuning apal eta wala taqrabu zina. Apal da siang mah abdi teh ngaos ngan wengi abdi kieu teh. Jadi ngahulang buah-buah jamaah urang. Pariksa bisa aya jamaah nu kitu. Cing teh erek eureun bade syaratna tikah abdi ku aa. Oream keur maleuir menang jodoh hese tuluy kudu kawin jeung ubru teu sudi teuing. Tapi si barade jihad yuk diantar penting ieu keneh ku abdi. Umat Islam sebenarnya kudu jadi solusi lain nyokelan masalah tapi kudu jadi solusi tina eta masalah. Mata pada di Mulyadi teh gubernur urang teh nyieun solusi ngan lamun teu dibantuan ku urang moal kuat Pak pada di teh ngan sorangan. Bener teh? Moal kuat Pak Dedi dengan sorangan jadi solusi keur memberantas segala rupa perkara kasalahan ieu negara deuk diberantas ku Pak Dedi Mulyadi moal bisa Pak butuh balat butuh batu bener mata kurang Sunda mah cek budayana hana caraka data sawala pajajayanga maga batanga mun Jawa mah hono coroko doto sowolo pojojoyongo mogo botongo
Ari hana caraka data sawala hana aya caraka utusan data pasea sawala nyawalakeun perkara anu teu puguh pajajayanga duanana pada kuat maga batangan nu akhirna duanana babatang ta urang Sunda mah daripada perang leuwih hade ngelehan mata urang Sunda mah pagawean ngelehan kope cenah urang Jawa jadi presiden teh kitu ngelehan daripada perang ngan urang Sunda kade boga kakuatan ngan lamun urang Jawa geus teu sanggup healing ku aing maka muncullah Bapak aing padahal Bapak Ibu mah Udin jeung Aep ngan urang Jawa mah Notonogoro urang Sunda mah Natanagara pokoknya Jawa Hono Coroko Doto Sowolo Pojojoyongo Mogobotongo nagara ge Notonogoro matak nu jadi presiden tina No Soekarno To Soeharto Bambang Yudhoyono Joko Widodo Prabowo bere Megawati teu lila bere Habibie teu heubeul Gus Dur sanajan kiai teu lila da kudu tina matak lamun Pak Deddy Mulyadi hayang jadi presiden kudu ganti ngaran jadi Allah ngaledekna aing ampun hayang dibejakeun Pak Deddy ya Pak Deddy urang Purwakarta nyebut Dodo Mulyono Om John Nana Gerhana lamun jadi presiden jadi kudu aduh nya cek aing kana ngaledek batur nama inilah filosofi Sunda Pak. Sabab di Sunda boga ilmu matak ilmu teh punten lain sebatas urang maca Quran maca hadis ternyata dina letak budaya ge aya ilmu kolot baheula nyeun imah 5 ke genep di tengahna yang centiang hiji hareupna aya hanjuang pangcalikan sameter 2 meter naon eta da agama wungkul 5 genep rukun iman rukun Islam panyaranean rukun ihsan tuh di hareupna aya hanjuang sok ditapelkeun dipelak dina kuburan artina kolot baheula mah tara nyieun kagorengan nah bakal balik kana kuburan pangcalikan sameter ka 2 meter kuburan tuh matak eueuh sombong zaman bareta imah wae geus nembungkeun Islam pan ayeuna mah imah teh gede-gede ya. Asli wayang maruk lain ilmu wayang Semar kuncungna 720 7 jeung 2 salapan 630 genep jeung 3 salapan 450 4 jeung 5 salapan 300 genep 10 3 jeung genep salapan tuh 88 aya kuncung Semar tempo kuncung Semar hek hitung 720 nembongkeun 88 Asmaul Husna matak Semar mah nyaahan asihan dedehan asa kampura sifat Allah aya dina sirah Semar nya matak Pak Deddy Mulyadi waktu harita deuk nyalon jadi gubernur tempo dikuncungkeun tah jiga ieu tah ya teh kuncung Semar itu kali kira dikitukeun matak bijaksana nyaahan asihan dedehan saha eta Semar datang si cepot jelema surak naha resep ku bodorna ngan lamun datang dorna jelema izin naha ari dorna tempo sarupa teu Semar jeung dorna henteu Semar mah sederhana bajuna ge kitu tapi dorna mah di tasbe ngan kempreng bibir bengo ajau gitu gini tukang adu domba Semar teh ibu lamun Semar datang kabeh geuleuh lamun Semar datang kabeh rujit Semar datang kabeh ngewa nah geus apal karakter Semar geus apal karakter dorna tukang adu domba tapi Abah Asep Sunan dan Sunarya beres ngadalang dorna diasupkeun kana peti isuk libur dibuka baju dorna ruksak diganti cetna ruksak diganti naon kasimpulanana urang tong benci karena kesalahan batur tong ngewa karena kamaksiatan batur tong rujit karena ketebaligan batur aya nu bogana Allah ku Allah mah bisa jadi diomean lain ngararewa wae ka batur teh aing amit-amit da geuleuh tong deket jeung si eta cari pengaosan ku ngomong kitu ge ibu teh tapakan pangaosan teh aon euy betul teu kadenge euy teuing di mana teh betul jika nu jadi bobotoh we eta yo atuh tempokeun jasa atuh euy lain ukur sora wungkul euy karep nama itu teh hayang ka dieu Pak ngan prinsip nandu di luar mah kieu lamun rame tuluikeun lamun teu rame babari balik ternyata rame tah hayangeun ka dieu
cari cing we di dinya oi bisa dek balik ya juga itu oi. Aduh ampun tuh asup deui karena budaya nyanyi kolot baheula ilmu wungkul bab nyanyi lampah beunteur ku urang ulah ditiru odoh barang hakan aya cacing nu ngarengkol teu apaleun jerona aya usepan. Oh di dia mawel kamarin suka bumi meureun disangkana waladolin juga amin. Lagu-lagu kolot baheula da atuh ilmu pengetahuan wungkul lagu baheula asli ibu situ percaya sok pan ibu ge baheula ngapalkeun sifat wajib Allah 20 dinyanyikeunnya wujud ki dembah empak tung ting dembah empong pak tung ting dembah empong pak tung ting dembah pak tung ting dembah mbah bo mboh ba empang pang dembah empong pak tung ting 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 dembah mbah bo ba bo ba mbah bo mboh ba mbah ba moal aya ieu hadroh juara internasional ieu tah. Nah tanpa latihan loba nu nabeuh daripada hadroh ibu haben latihan eueuh nu nabeuh. Di Indonesia mah cara ngapalkeun ge make nyanyi-nyanyi. Heuh bae, bah. Bros budak ibu rumah tangga nyanyi deui mapadahan teh. Beula atawa nu keur bobogohan geuning nyanyi teh manteng hate tetep dedeh. Sok ingat-ingat. Moal burung di pisono hate kuring moal benang di bobodo kamari mah abdi di Tasik ceramah ieu wah aya pejabat di ditu sarua camat sekcam dewan marere gope ewang di ditu kamari pan di Purwakarta aya nu bagian pengobatan alternatif nu poe kamari mah dicana ku Padedi ka Malaysia saha nu gondrong si Kang Aris jug tanyakeun tempo videona mere kieu nah di dia kuat tiis kieu tetep dedeh moal burung di pisono hate kuring moal aduh bejaan nitipnya bejaan batur sieun ku angin nuhun ibu sing sehat lahir batin dunia akhirat cek padewan teh cenah abdi teh didoakeun abdi mah ngadoakan nu mere aya teu mere mah sok we ngadoa sorangan moal burung di pisono panutan imut basa kuring hoyong didoakeun nya pada solehnya ya ku abdi didoakeun sing sehat lahir batin dunia akhirat parak milik deket rezeki anggang balai. Nah cenah cek si ibu eta teh doana rada panjang 100 tetep dedeh moal burung di pisono hate buru atuh hate kuring moal benang di bobodo mun aya om jen mah jug seleung om jen mah panutan imut basa kuring anteng nyawa putra buah bupati bener tak gitu
sing parak milik deket Rizki anggang balai jauh cocobi artos nutos disayogikeun dipasikeun ka Siburi sing enggal digentosan ku Allah Subhanahu wa taala. Tata panjang pisannya tilu. Panutan imut basa kuring. Alah sing naik pangkat. Ari Bapak polisi jeung Bapak TNI teh di negara urang mah ibarat adi jeung lajek. Pan baheula mah aya abri masuk desa. Jadi polisi teh teh adi, tah TNI adalah lanceuk. Monya adi mere lanceuk henteu. Tetep dede moal burung di Padewan Damang. Heeh. Mun WA Om Jen aduh aing mah eueuh tuyul di dia. Sieun leungit. Moal burung di pisono. Oyong didoakeun nya. Engke lah ngadoana bareng ah. Capek atuh. Sieun ku angin, Pak. Bahaya lamun. Nah, Bapak di mah haben susurian mereh henteu. Hate kuring moal. Nah, atuh Pak TNI hampura ah. La ilaha illallah. Garwana enjing bade disesar. Sing lungsur langsar rahmat salamet lahir batin dunia akhirat. Hareudang tetep ka arera eta panutan imut basa kuring anteng nyawang aduh raga mitineung hate jadi honcewang ngabi geus rada amek eueuh nu mere teh ngabi bita daun hiris sisi gawir aduh ampun takdir teu pas exam da mang nuhun aing mah anggap we nyeng celengan di dinya. Itu teh ka dieu atawa naon? Bade ka dieu atawa naon? Oh, lain. Oh. Panya teh ka dieu gitu. Naon eta ngaranna seni meunang itu ka dieu. Tetep dede. Pokoknya aya gerakan saeutik langsung nyanyi udah. Moal burung di pisono putra. Oh alo, oh, sing sehatnya, amin. Oh nuju hamil, sing nya. Oh, sok hate kuri, tak iya mah pengusaha juga nama. Moal benang di bobo, pengusahanya. Ning gede 200 pengusaha. Oh mojo atuh, mojo. Tapi untung dipotong. Panutan imut basa kuring Pak Kades. Hah? Oh di mana kelurahan nya? Datang di macam mau datang lurah teh. Oh di Bandung lah ya nuhun. Kayak dilaporkan ke Om Jen. Om Jen gitu taikeun jabatan anak. Soalnya palurah eta mere ka urang gitu. Dek diusulkan jadi sekcam ah. Ma oyong jantan RW. Oyong damang. Aing mah asa arena itu. Jadi kata darwe anu ngewaeun, bener ta Ustad eta can doa kuat dijualan sok sieun kitu. Padahal urang mah heureuy asli heureuy.
mustami nu paling aman tuh. Jadi lain teu hayang mere ngan kahalangan ku eta. Kumpulkan we heula. Engke abdi kadinya dirampas. Menang seni, menang ai seni teh budaya, ai budaya tradisi, ai tradisi teh kebiasaan. Tah termasuk Rajab kaasupna kabudayaan. Kadar eta batur tara bae. Orang NU rata-rata Rajaban. Heugeus jadi ngabudaya, matak lamun teu Rajaban teh asa teu afdol. Heukeun bae di NU mah ngan orang Persis Muhammadiyah antara Rajaban teu nanaon. Ulah urang diadu atel tanuk antara urang jeung urang, Islam jeung Islam, tidak takbir, tidak takbir, tapi takbir dipakai alat keur perang. Takbir mana nu dibela? Kahartos. Kadar eta tuh beda sautak saeutik bae, da ustad ge nu sarupa barareda. Komo ieu mah beda pisan. Malahan cek ibu mah jigo ojek online urang teh. Bae we. Ah nyata mamah hayang ngulum ceramah teh nu bari curhat, mamah dedeh ulemna. Da mamah dedeh mah bari curhat. Mama dan Aa curhat dong, iya dong, mah cara ge abi mah nyaburut nya teu usaha, omongkeun ka mama dede. Anya tak mama hayang ngulum ceramah nu pinter Quran jeung hadis nahwu jeung sorof kitabna ge Sapinah Jurumiyah Sulam Topek Tijan Mantek Maani Bayan Balago segala rupa. Tak eta mah Ustad Adi Hidayat. Ah mama hayang nu pinter ilmu sejarah anu kamari diundang ku gubernur Gus Muafik anu gondrong. Ah mama hayang ngundang ceramah teh anu lentong Aagim. Agi melentong, saudara-saudara yang budiman, alhamdulillah ya, AA bisa hadir di Purwakarta ya. Bagaimana ibu senang berjumpa AA? Ya, ibu senang tapi mohon maaf AA yang kurang senang. Nah, geus kalolot kieu. AA gimana? Lentong. Ah, mama ngulum cara mana hayang nu bari nyanyi, oma. Roma Irama mah berdakwah sambil bernyanyi. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Jika urang mun eureun jadi penceramah deuk miluan akademi Indosiar moal teu meunang. Nah, da geus ngabalad jeung si Lesti. Pek we dek bari nanaon ge da aki-aki ge dakwana bari nyanyi eta di masjid eling umat muslimin muslimat eta hayu urang berjamaah salat subuh ayret meurestang genep magrib eta di musala ieu tah geus resep Bandungan musala ieu musola anu anyar anu abdi bieu ka ditu tadi nama cenah judul teh ngaresmikeun tapi can anggeus. Tah Bandungan bakal bentuk tim khusus magrib teh aki-aki we. Tiupan mixing nepi ka ngepul. Engke we takbiran, aduh kabayang eta takbirannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilah. Ayo napas pondok itu panjang keneh. Eta ha'ilallah, Allahu Akbar, Allah. Kan bae ada musola. Tamatak Rajaban teh geus tong jadi paseha itu mah sebatas jadi budaya urang. Rajab, Mulut, Muharram. Kudu henteu ai kudu mah ngan hepek we. Ulah dicarek batur muntara, ulah dititah mun batur tara, urang osok pek tuluykeun tong parasea antara Rajab jeung henteu da tujuanna mah sarua ngaagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan tujuan tina Rajab teh subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Tah tempo ku ibu Asro ari Asro teh perjalanan saha Nabi Muhammad ti mana ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Urang meeling Isra Mi'raj urang ge kudu berjalan ti mana berjalanna tina salah kana bener tina goreng kana alus tina kedul jadi daek tina pedit jadi bager. Tah ieu teh Isra keur urang mah berjalan tina kagorengan kana kaalusan tina salah jadi bener tina pedit jadi bager tina kedul jadi daek. Engke masjid subuh bakal pinuh pan Isra jelema nu kedul jadi daek ngan lamun ke masjid subuh Allah ari ieu nanaonan
Isra teh perjalanan Nabi Muhammad di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, berarti urang kudu berjalan tina goreng kana alus, tina salah kana bener, tina pedit jadi bage. Sok Isra. Mi'raj ai mi'raj teh naik, saha nu naik? Nabi Muhammad ka mana? Ka Sidratul Muntaha. Ari urang kudu naik ka mana? Kana derajat nu leuwih tinggi. Inna akramakum indallahi atqakum, ternyata manusia mah derajatna teh iwati hiji ku katakwaan. Sok sing naik katakwaan teh, bener? Tuh. Aya nurutan Nabi mah da Isra ka langit. Moal bisa. Kata we Isra Mi'raj keur urang mah naikkeun derajat teh. Tina bodoh jadi nyaho naik derajat ku nyahona, tina salah jadi bener naik derajat ku benerna, tina goreng jadi alus naik derajat ku alusna, sok pasea jadi henteu naik derajat ku henteuna, tuh naik. Ngan Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, Imam Hanafi ceurik datang na Rajab. Nama kejeng ceurik ditanya ku muridna, kunaon anjeun Syekh bet nangis datang bulan Rajab teh? Kahiji aya kasieun sieun teu tepung jeung bulan puasa, nu kadua aya kasieun sieun naon? Allah nempokeun siksaan nu bakal terjadi ka umat Kangjeng Nabi Muhammad. Tak aya urang mah datang bulan Rajab teh kumaha numpangnya? Lain jebleh teh. Kalau kababara katakan. Udah eta cenah ustadna bodoh wae. Atau namanya yang ulam urang, yang neangan gitu ustaz baru yang ceurik gitu. Imam Syafi'i menangis ditanya, kunaon anjeun tuan saya make jeung nangis? Kahiji sieun tetepung jeung bulan Ramadan, anu kadua aya kasieun sieun hukuman terjadi ka umat Nabi Muhammad. Babna bab Mi'raj, ternyata di bab Mi'raj teh Allah nempokeun siksaan keur umat Nabi Muhammad. Naon di antarana nu ngaguntingan letah sorangan, neukeukan letah sorangan, ngaguntingan bibir sorangan, malaikat nepi kana malaikat Nabi nepi ka nangis, malaikat saha eta? Umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha? Di alam dunyana capetang nyarita agama tapi kalakuan anggang tina agama. Saha? Sing wani. Ya anjir si eta kuat nyebut ustadna naga hayang dibaledoku mi ku aing meureun kitu mah capetang nyarita agama tapi kalakuan anggang tina agama saha bu? Astagfirullah balik ka ditu pica capekeun pangajian teh teuing Ustad Nana cenah si eta geuleuh aing mah capetang nyarita agama tapi kalakuan anggang tina agama teuing ustad marane ibu oge sarua ka budak nita salat sajang sakitu DKM bawel cek budak kumaha ai mama kagok Persib sarua lain ustad teuing teh apalna agama tapi kahirupan anggang tina agama. Nangis Imam Syafi'i, naik deui Nabi teh ditempokeun aya nu ngojai dan lautan darah diojaikeun di lautan darah, naik ka darat bebes deui, ternyata ditanya saha eta Jibril? Eta teh umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha? Anu nulungan batur tapi nyekek beheungna. Nyai bisi maneh teu boga duit datang ka imah emak bisi keur sangsara jeung susah. Ku emak disadiakeun 10 juta, ngan wayahna dina sabulan kudu jadi 11 juta, lamun dina setahun kudu jadi 22 juta. Kabayang teh ibu 3 tahun imah beak sawah beak nu sangsara matak ngajung ge butuh, imah sagala beak nu kitu ngaranna rentenir. Notak lamun di dieu aya iradek tobat euy. Ari ibu-ibu mah kana rentenir mah geuheul, ngan kana Bang Emok beuki. Padahal mah 11-12 cing areureunana atuh kana bang nu kitu patuh teh lain api-api arisan bikin kakak jeung KTP tuluy narangtung aku bersumpah dan berjanji tina limaan 2 nu teu kabayar nu 3 kok katetengan kuat ieu eclok ka tetangga keur nutupan anu 2 nahanna geurana apa pernah ngeclok rentenir 3 4 nu ngadagoran sirahna sorangan bejad mastakana keluar otakna caron cucud ku getihna tapi hampur apa geus bejad teh bisa kene ngomong tulung Gusti ampun Gusti saha eta cek malaikat teh umat anjeun ya Rasul nu kumaha nu wani ninggalkeun ibadah salat nu terakhir nu kalima ngadaharan daging bangke buyatak jeung bilatungan aya daging alus diarantep saha eta Jibril umat anjeun ya Rasul nu kumaha ari pamajikan diarantep ari bondon dirasikoan. Nah bapak-bapak jadi rada gonok pamajikan meminta 100.000 dihoak disengor disentak nah ti kamari pan duit wae mana teh tobat tina duit
ka pamajikan, coba kanu di jalan 7,5 ka bedag, Pak. Tak eta provokator teh saha eta saha. Kumaha mun ceuk urang tah si eta kumaha mun kitu teh. Ari pamajikan diantep, ari nu di jalan diresikoan. Jawa Barat 35% poe ayeuna 35% poe ayeuna Jawa Barat remaja geus terjangkit virus HIV. Jawa Barat, Pak. Ulah hayang apal kabupaten mana, kuring mah geus nyaho. 35% Jawa Barat remajana geus terjangkit HIV. Berobatna lain di Jawa Barat, geus ka Singapura, geus ka Cina, geus ka luar negeri. Naha era lamun berobat di Jawa Barat. Apal ibu penyakit AIDS, penyakit gegetret. Kapatil ku lauk nilem. Jadi lauk nilem ning ieu bapa ning asuk-asuk diasupkeun suku kana balonin renyem gitu nya dicocrok. Heuh tah eta lauk nilem. Jadi kapatil ku dicocrok lauk nilem. Geus ah. Tong jero teuing. Hah? Wah apal? Apaan cek akang tadi ngodongeng heula. Orang mah demi Allah teu nyaho naon-naon ngan akang ngabejaan ku abdi diomongkeun jadi sumber informasi teh ti ditu tuh. Tuh, ari pamajikan diantap, ari nu kitu dirasikoan. Tapi tong keung, Pak. Nama gejeng tong keung. Sabab aya 2 nu ku Allah diistimewakeun. Bulan Rajab adalah bulan Allah kan gitu. Kadua bulan puasa. Bulan Ramadan, matak Imam Syafi'i hayang tepung jeung bulan Ramadan teh apaleun, uningaeun. Ramadan adalah penghapus segala rupa dosa. Kahijina salat, kadua Ramadan. Matak dereg-deg ku para MUI dibaca bari dinyanyikeun Allahumma ting bempak tung ting demba pak tung ting demba pak tung ting domba pak tung ting domba pak tung ting domba bah bo bah pang pang demba. Tah eta meunang atuh ngadoa dinyanyi heup bae keur ngapalkeun mah ngaraing kemah ulah gitu-gitu. Bisa aya DKM nu rada fanatik nanaonan udah kitu memangna Allah dek joget bisi kitu. Panari jelema nu fanatik mah tak wiridan tarik oge diomongkeun. Pan aya nu wiridan tariknya Pak. Dina istighosah geuning. La ilaha illallah. Lol jelema fanatik. Nah, euy, tarik-tarik teuing da Allah teh teu budeg kitu. Tong sok kitu kana tata cara batur teh. Bisa jadi batur boga tujuan kunaon wiridan tarik ngahirupan hate anu keur paeh. Cacak-cacak adan make speaker hese keneh jelema hirup tin hatena komo lamun henteu make areueuh we ka masjidna. Mata wiridan teh tararik teh naon keur ngahirupan eusi hate. Allah, deuh aing jeung anu asup. Jeung pait di ah. Rada gelo rametuk. Ah bos ka dieu teu sopan, ustad itu. Oi, maneh teh. Balik teh. Bae ah. Ah. Lamun di imah geus ongkek sebah. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa hasil balenyeh Imam Syafi'i seuri nah hama gejeng seuri wahai Syekh kami Muhammad salat jeung ngajalankeun ibadah puasa sabab 2 rupa eta mupus kana segala rupa dosa jeung dosana matak ulah keung diguntingan biwir ulah keung ngojay dina lautan darah ulah keung ngadahar daging bangke sapanjang salat jeung puasa eta alat pikeun mupusna matak puasa urang salat urang keur mupus dosa urang matak tong lalajo ibadah batur dan urang teh keur mupus dosa ngaran-ngaran geus ngadoa ya pasti enggeusan kala aya Pak naon tadi teh ketua pesantren di teh mana pesantren teh Pak oh tuh Kang hampura abdi merek duit demi Allah da mau dibawa aduh kalau urang buka heula di jero
Aduh, hoream ngitung ah. Mun dihitung sok sieun gede jadi urang teu ridho. Abdi anu kadinya nya. Aduh. Kalau bisi anu tinggalin. Ieu mari disangakeun we nya Bu, Pak, ridhonya. Urang sangakeun ka ketua pasantren nu aya di tempat ieu. Oke. Oke, Kang, mangga nyangakeun. Aduh, hapunten abdi ya. Pokona mah nyangakeun we. Aduh, ampun euy. Tah tadi anu suudon kudu minta hampura ka dewek. Tinggi itu teu suudon teh juga nama. Kieu yo suudon teh. Naon nyanyi disawer. Wuh. Mereh henteu suudon geus doraka gede teh kitu patut teh. Ibu sing sarehat sadayana. Panjang yuswa sadayana. Utama doakeun mah Pak Ustad Pak Kiai nu aya di tempat ieu ajengan khususna. Naon sababna? Hiji daerah ajengan ruksak Pak. Matak untung di dieu aya pesantren, aya santri, aya ajengan. Mumule wayahna ku sararea, naha leungit anjeunna mah tarawehan ge moal jadi. Rek ku akang imam. Moal teu ngaco atuh. Haben meureun 23 teh al-ikhlas tuluy. Qul huwallahu ahad. Eta rakaat kagenep hayang maca Anas pan ngaranna teh lakat tuang poho deui. Wios kul deui. Kumaha cenah tukang lajeng kumaha maneh lah. Nah, da eta mah tarawih jam 8 anggeus teu sangka cenah maneh hade tarawehan teh. Nah, mah jeung hade teu lila. Jadi di urang mah tarawih nu hade teh nu teu lila. Matak wayahna Ustad Piai di tempat ieu masantren ibu tong ka nu jauh, tong ka Tasik, tong ka Sukabumi, tong ka Garut. Sapanjang di dieu pesantren eta gedekeun, ulah ngagedekeun lemur batur, aya lemur sorangan dileutikeun. Narido pesantren ieu hancur lantaran muridan. Sok arasupkeun ka pesantren ieu atuh. Urang ge mun boga anakna edeuk di pesantren dengan da acan atuh Ari Akang Yusuf seberapa tahun? 42. Beda 2 tahun yang abdi. Jadi Akang lanceuk abdi adi 40. Bapak seberapa tahun? 50. Oh senior. Pak Sekcam 48. Pak Lurah anjir 32 geus jadi lurah anjir. Ieu mah jigana aduh keut jeung bupati jigana ieu mah yeuh. 32 geus jadi kelurah hebat. Ieu mah 32 teh keur beunjeun buraung baheula teh. Ayeuna we jadi kieu teh da Allah nu ngarobahna lain urang. Aing mah ku ngalaledekna ka urang yai. Sok ibu sing sarehat, panjang yuswa, parek milik, deket rizki, anggang balai, jauh cocobi, anu keur awut-awutan rumah tangga sing disakinahkeun, anu keur rag-rag ekonomi sing dibangkitkeun, anu keur udur sing disehatkeun, malahan muga-muga Allah nepungkeun urang kana bulan Ramadan kalayan mampu ngajalankeun ibadah puasa nu sabenerna, malah mandar ku salat jeung ku puasa eta Allah ngahapus sagala rupa dosa perdosaan urang sakabehna. Sim kuring atas naminana air gerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar cihampurana paralun anu kasuhun meninggali nu dipamri hampura anu kateda luhur sahur teu ukur sabda nu teu ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning endria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik senebaran sari tutup lawang sigo taka angkat panangan katuhu set dadah wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.